Sedang dina sasi Ramadan benten urang tolabul ilmi dina bulan-bulan anu sanes jeung ayeuna urang tolabul ilmi dina bulan Ramadan jauh ka bina-bina. Saur Rasulullah maaturkeun man saha jalma hadoro anu hadir ieu jalma majlis ilmi kana tempat majelis ilmu. Artinya majelis ilmu teh tempat ilmu, tempat memberi ilmu, tempat dengan ilmu. Di Ramadan dina sasi Ramadan saha jalma anu naon anu hadir dina tempat ilmu dina bulan Ramadan kata Allahu Ta'ala maka nuliskeun Gusti Allah Ta'ala lahu pikeun eta jalmi anu hadir dina tempat ilmu bikuli qadamin dina tiap-tiap lengkahna eta jalmi ibadata sanatin sarua we jeung ibadah sataun eta salengkah bari tolabul ilmi dina bulan Ramadan hadir karena tempat ilmu salengkah sarua jeung nilai ibadah ganjaran sarua ibadah sataun benten kan dina sasi anu senesna tah kaleuwihanna dina sasi Ramadan teh kitu mana berlipat ganda teh kitu emutan urang sadaya ieu teh saur ti Anas diriwayatkeun ti Anas nyaeta katampi ti Rasulullah kitu ngaturkeunana bila mana urang salengkah urang bade urang ka tempat ilmu ka majelis ilmi dina Ramadan dina sasi Ramadan wa Allah dituliskeun dina tiap-tiap lengkahna salengkah ibadah aya-aya sataun gitu. Komo lamun urang tinu tepi sabaraha lengkah wa Allah dibere nyaeta kasayan anu berlipat ganda. Mana pantas cek sebagian katerangan ila bisa imiati dhifin nepi ka 700 dihlan kasayan. Bila mana? Lamun urang di bumi aya 2 tilu lengkahna anu caket. Lamun anu rada tepi aya 10 lengkah. Lamun 10 lengkah kali 1000 10.000 10 tahun. Eta teh dina sasi Ramadan. Tapi lamun urang bener-bener nyaeta kalimatna imanan wa ihsaban. Karena dasarna iman nyaeta karena wajib hukumna ngajalankeun parentah Allah Ta'ala kalawan karena Gusti Allah artinya karena Allah. Tak eta nilainya keur anu tolabul ilmi dina sasi Ramadan begitu. Nya. Tapi kadang-kadang dina sasi Ramadan alhamdulillah masih kene aya anu tolabul ilmi. Namun margina urang mah nyaeta parabutan. Mahan parabutan dina sasi Ramadan. Mudah-mudahan dina sasi Ramadan. Dina luar sasi Ramadan parabutan antawis kahayang nafsu jeung antawis parentahan Gusti Allah. Itu. Nya. Mun sakitu urang alhamdulillah masih kena biasa ngelaksanakan kewajiban talabul ilmi untuk tapi nanti kerjaan anu talabul ilmi dina sasi Ramadan dibukakeun ku Allah hiji rahmatna kadua nyaeta magfirahna katilu mah bebas lulubaran tina neraka itu sebagian keterangan sajalma bunga masukna sasi Ramadan maka eta jalma teh haram jasadna kana neraka haram itu